dibawa baheula antara Iran jeung Baghdad tengah hiji terus pisah jadi dua Irak jeung Iran sarua itu sajajahan kemudian dibagi dua. Nah kebenaran jalan masuk perbatasan antara Irak Iran didinyalah lahir Tuan Syah Abdul Qadir anunya nama mejena kerulin letik kene ngadenge suara ya mubarak kaget kan nyana keur letik kene sekitar umuran 5 tahun genep tahun aya suara tepuguh di mana ya mubarak mubarak kaget jana lompat ka imah kaget suara ya mubarak lompat ku sabab ku saking sieun-sieunan naik ka para barang di para blok para muka rarasaannya kadeulelah jelema keur wukuf di padang Arafah umur genep tahun geus bisa dedeulean gitu mata urang mah dedeulean teh kuntilanak pocong urang mah ieu mah deuleu blak geus dibukakeun hijab ku Allah bisa neuleun keur wukuf di padang Arafah kagetnya langsung turun bebeja ka emakna mak aya naon hari weus kan diais ku emakna aya naon cing aya naon tadi ngadenge suara ya mubarak kaget emakna ulah terus kaget sieun lompat terus ka imah naik ka para ningali nu keur wukuf di padang Arafah diusap ku mana geus ulah loba omong cek mana geus aya pirasat makna ge bahwa ieu budak teh lain sambarangan urang ge nu jadi kolot teh ka anak lain-lain pirasat kamari anu bebeja ka dieu duh yai cenah aya lain deui pirasat teh anak ieu kunaon duit kula leungitan bae si pirasat lain deui cenah ente cai bae cenah kiai hari bare cai sugan meureun urang baheula kitu kanu kolot heueuh cek ieu mah atuh sarua tah mah buah ragag moal jauh ti tangkang uyah moal teh kaluhur sok inget ka ieu we dongeng da aya jelema jadi kuncen kuburan kunjen dijarahkeun sugih nya ipang sugihna di lembur eta gara-gara nguncenan akhirna nyana boga anak hiji-hijina dede jeung nyaah aduh nyana nganasehatan ka anakna nak belajarnya ku abah dianterkeun ulah cara abah jadi kuncen ulahnya anak masing pinter ngaji jadi ulah jadi kuncen cara abah geus we abah mah geus nasib meureun mohon atuh bah akhirna langsung dianterkeun baheula mah tuh naik begal himar dianterkeun masantren geus bae bapana balik deui pesantren di pesantren itu segitu jauhnya pebekelan segala loba teu betah nyana pindah tanpa bebeja deui ka bapana lah pindahlah nyana pindah ringkid deui pindah deuk ka pesantren sejen ngan pas tengah-tengah antara pesantren nukunyana dipindahan jeung nu dipindahan begalna pae begal bae aduh jangan aya kendaraan hok jasa aduh ti jauh ka dieu ka ditu begal diurusan benalah dikubur bae lah jangan dikubur ta begal sisi jalan kubur nyana kieu bae merenung nyana teh merenung aing leumpang begal eueuh sapoe dua poe tilu poe di dinya merenungkeun begal horeng aya nu ngintip orang anu ngintip nyana merenung gitu teh datang gadinya ditanya ceng kunaon cicing didinya duh cenah ieu sanaon ieu kuburan sa kuburan nu soleh cek nyana teh lah kuburan keur dijarahan we
milu atuh kula jarah milu nya dadinya dipangjarakeun takunya terus eta bebeja Pak weuy aya nu soleh jaknyana di ditu anyar jelema ge teu ka mana-mana muridna meureun jaknyana ieu urang zarah zarah mimiti urang dinya terus pedagang pejabat zarah nyana nu ngazarah-zarahkeun rame atuh sugihnya ngazarah-zarah ke jadi pangsugina di lembur eta kuari kasrod nusok zarah ka kuburan nusok dizarah-zarahkeun ku bapana teh pindah ka dinya zarahna cak bapana sial amat ieu kuburan anyar persaingan ketat ya kursi DPR begitu akhirnya bapana lantaran aset rada kurang ya kurang geus leuwih ti 50% ya kurang cobalah cek cenah aing ningali ka kuburan itu aing zarah lah ka ditu katariknya ge zarah ka ditu oh jauh atuh barang zarah kaget kuncena anakna ih beja anak aing nya teh aju pelukan ngobrol ceng siapan gua abah di pesantren ke mbah ayo kunaon atuh jadi kuncen ieu geus pang tahun-tahun abah mah ngarep-ngarep sia balik jadi kiai geus kieu meureun nasibna bah cenah lain kitu helanan kumaha lalakonna kula teu betah bah di dinya jeung kula pindah harita bangsa 7 tahun ka tukang kan atau 10 heuh ujuk kula terus pindah begal tengah jalan pae ajo dikubur ku kula ieu jadi ieu kuburan begal nu ti abah teh mbah jadi ramenya begal ge nya bah geus sia bebejana kumaha jelema saleh Bismillahirrahmanirrahim Zahlim ni Abi Hasmata ngariwayatkeun ingsun saking kisah kang putra lanang Ki Abi Hasmah radhiyallahu anhu moga-moga nilar bendu safa Allah anhu saking sahal gola ngucap ya sahal cak ngucap ing lafaz amarana Rasulullah marentahna ingsun sadaya sapa Rasulullah kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharastum tatkala naksir sira kabeh fakhudhu maka ngalap sira kabeh wada'u thulutsalan ninggal sira kabeh ing saperteluna Ilam tad'u thulutsa maka lamun lorana ninggal sira kabeh thulutsa ing sapertelu fad'u rubu'a maka ninggal sira kabeh ing saperpapat Rawahul khamsatu wis ngariwayatkeun ing hadis khamsatu sapawang lima illa Ibnu Majah angin Ibnu Majah wa sahahahu lan wis nuhekeun ing hadis Ibnu Hibban sapa Ibnu Hibban wal Hakim lan Kiai Hakim anjing Rasulullah marentah ka urang sadayana saur kangjeng di mana ngira-ngira anjeun naksir anjeun karena bubuahan anu rek di zakat bahulu zogera carokot kumarane kabeh tinggalkeun sapertiluna lamun maneh teu ninggalkeun sapertilu tinggalkeunlah saperopatna kitulah cara ngira-ngira dina barang supaya ketika aya kekurangan-kekuranganna gampang
al-manal ijmali utawi ikilah mana kang bangsa kesimpulan amara syari'ul hakim al-kharisina marentah sapa syari'ul hakim yana kangjeng al-kharisina ingong kang naksir kabeh minal jabin saking wong kang narik zakat kabeh ay yukhaffifu fi khirsihim yen ta ngentengkeun ya kharisin ing dalem taksiranana kharis an ahlil mali saking ahli harta wa zalika tawi mangkono takhfif iku bitarkir rubu'i tetep kalawan ninggal seperempat awi sulusi atawa sepertelu minal usyur saking sepersepuluh hadza min mahasini syariah lan utawi ikilah iki amru ikut tetap saking pirang-pirang becike syariat warafatis syari biar babil amwal lan welas syari kalawan pirang kang anduena pirang harta minan naqsi wat talaf saking kurang lan rusak al-mutamilaini kang nanggung karane wa ala hadal makna lan atawa al-mutamilaini tekang mantesi karane bisiaya kekurangan kerusakan wa ala hadal lan tepi ingat sawa ala hadal makna lan tepi ingat saikilah makna amala ba'du ahli ilmi hadal hadis nanggungkeun sapa setengah ahli ilmu ing ikilah iki hadis wa qala akharuna minal ulama'i wa qala akharuna wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim amma ba'du naponing dalam zawjana ikilah mazkur minal basmalah walhamdulillah wassalat wassalam ala man dzukir yaqulul gausul azamu maka bakal ngucap Sofa al-Gausul Azam al-Kutubur Rabbani kang dari kutub kang bangsa Rabbani kang bangsa pangeran wal haikalus samadani lan haikal kang bangsa Somadan wal kindil lami'un nurani lan kindil kang cumaleret kang bangsa cahaya sultanul awliya'i wal arifin kang dadi rajane pirang-pirang wali lan ahli marifat kabeh burhanul asfiya'i wal wasilin kang dadi hujah dalil pirang-pirang kang bening ati lan kang tepung kabeh maring Allah bazullah kang dadi lintang Allah al-ashabu kang mencor maulana wa sayyiduna wa qurwatuna ilallah ta'ala tegese Gusti ingsun sadaya lan kepala ingsun sadaya lan panutan ingsun sadaya ilallah ta'ala maring Allah ta'ala al-hasibun nasibus syarif kang duwe pangkat tur kang duwe turunan kang mulya As-Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir kang dadi Sayyid dan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani
Kang bangsa Jalan Al-Hasaniul Husainiu Kang bangsa Hasan tur Kang bangsa Husain qaddasallahu sirrahul aziz muga-muga ngabersihkeun sapa Allah ing jero atine ya Abdul Qadir kang mulya wa nawwara darihahu syarif lan muga madang ya Allah ing kuburana di Abdul Qadir kang mulia Ibnul Imam Sayyid kang dari putra lanang Imam As-Sayyid Abi Shalih Musa Janki Dausat Ibnul Imam Sayyid Abdullah kang dari putrana Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Yahya Zaid kang dari putra lanang Imam Sayyid Yahya Zaid Ibnul Imam Sayyid Muhammad kang dari anak lanang Imam Sayyid Muhammad Ibnul Imam Sayyid Daud kang dari putra lanang Imam Sayyid Daud Ibnul Imam Sayyid Musa kang dari putra lanang Imam Sayyid Musa Ibnul Imam kang dari putra lanang Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Musaljun kang dari putra lanang Imam Sayyid Musaljun Ibnul Imam dari putra nang Imam Sayyid Abdullah Al-Mahd Ibnul Imam Sayyid Al-Hasan Al-Muthanna kang dari putra nang Imam Sayyid Hasan Al-Muthanna Ibnul Imam Al-Hammam kang dari putra nang Imam Al-Hammam Sayyidina Al-Hasan As-Sibti ini Gusti Sun sadaya nyatana Sina Hasan As-Sibti Ibnu Sayyidina Maulana Amirul Mukminin kang dari putra lanang Gusti Sun sadaya Maulana nyatane Amirul Mukminin kang dari raja ning mukminin kunya Abil Husain Hasanain Al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ajma'in. Amma ba'du amma kama mayakum min syai'in wa falitil witil ya wujuban ulipa ba'du ba'dal mazkur minal basmalah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala man dzikir dibuang mahmayakum min syai'in dan dina tempatna amma sama gaganti tina mahmayakum min syai'in kos kitulah aturan ilmu nau ba'du buang modal pilihna wajib dimamnikan kana domah oblok kagairu badu asbawalu wadun wajatu adon wal ngaji budak letik ngaji budak letik kos gitu lawarok tawagaji kos gitu sabab badu setiap kanjeng nyarios lalu dipisah make amma ba'du mantaku orang guari diturutan make amma ba'du macana lamun nurutkeun ceuk alinahu ulama ba'd lain Quran ieu mah keur carita nahu Alpiyah ngajelaskeun domahkeun sok aya anu ceramah make amma ba'd teu bagus amma ba'du lamun maca Quran gagarak mim ba'd tapi ieu mah babacaanana keur carita babacaanahu amma ba'du ulah dipaksakeun amma ba'd lamun eta kompetisi coret merah kiai aja sama ba'd coret merah jadi itu bagus amma ba'du macam itulah diatur ku ahli bilagah likulli magol wa likulli midan rijal tiap makom aya makolna jadi orang makomna ieu mah makomnahu amma ba'du henteu cenah kula mah deuk amma ba'd bae atuh sabodo sia ngancak masyarakat nu nyaho
Kiai bodoh mantan geus kitu teu maju bodoh lantaran kudu ama ba'du ama ba'd emang salah sok sia mah sok aju hayang disesuaikeun sungut na meureun sia mah padahal ge likulli maqam magol salah mah dengan kurang pas jadi henteu nyekruk lamun mur nomor 12 atuh kudu 12 deui lamun mur 12 dibere 13 logor abi brojak ge embungeun logor apaan didinya teh wajib kudu ditendenan Pak litil ya wujuban uli Pak lamun teu aya apaan berarti salah sana salah neraka jahanam bolak lain ieu mah lain urusan neraka ieu mah mata turika udamaiban ketika sesuai jeung aturan nahu maka tercelaklah orang nu ngomongna maka bisa diajukeun bodoh amma ba'du fayaqul bakal nyarita seorang rajaning wali dengan gelar Gausul Azam gelar Kutubur Rabbani di Jakarta aya tokoh Rabbani aya di Jakarta 4 tingkat dinya tokoh Rabbani keusina sempak jeung cangcut belon ta tokoh aduh ngisin-ngisin we wara mewah tokoh itu tokoh Rabbani teu kira-kira budak nyeun tokoh Masya Allah barang asup ka jero urang gambar na gambal aya wal haikalu somadani gelar-gelar unggul wal kindilul lamiun nurani sultanul awliya wal arifin burhanul asfiya wal wasilin bazullahil ashab maulana wa sayyiduna wa qudwatuna ilallah ta'ala al hasibun nasibus syarif As-Sayyidul Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Al-Hasaniyul Husaini ditinjau ti Bapak Hasan ti Ibu Husain Qaddasallahu sirrahul aziz mandak cek Syekh Fadil lebih bagus membaca radhiyallahu an dibandingkan Qaddasallahu sirrah waktu keur ngaji di dieu lamun urang ningali dina kitab fatawi kurang bagus jadi nyana melihat satu sisi lain kernya ngaletikeun lain keur nyalahkeun kurang perbandingan tetep jang gelar wali radhiyallahu an lebih bagus qaddasallahu sirrahul aziz tunggal kitab nyana hampir nyalahkeun ka qaddasallahu sirrahul takset kurang simpati ku Allah dikitukeun bab kurang rob artina kurang ningali fatwa ulama ahli Allah ketika ulama baheula di zaman Ibnu Hajar ngarumuskeun tentang bagusan qaddasallahu atau radhiyallahu untuk julukan wali Allah dikeluarkanlah hujah-hujah jeung dalil-dalil argumentasi nu pohara tetap nur rajih unggulan kene qaddasallahu sirrahul aziz wa nawwara dharihahu syarif dasan mantak ti baheula qaddasa jadi geus didiskusikeun baheula kula inget bae ketika nyana ka dieu nyana nyarita lebih bagus radhiyallahu an oh ceula ieu kurang pati luak lieu eueuh masalah ngan kan geus dipatwakeun geus didiskusikeun
lain sepangkat urang nu ngadiskusi kena sepangkat Ibnu Hajar Imam Romli jelema nu teu nyahoun kana hulu peda teu nyahoun ka jengkol urang mun ngomongna Hajar Habib Rozak mah teu percaya urang sebab naon atuh keur ngaji ge ngopi terus panjenengan ayo nu ngomongna ahli Allah salah radhiyallahu anhu dengan dibandingkeun sebab ahli Allah ieu mah ahli batin geus qaddasallahu sirrahul aziz cenah sahabat kunaon teu qaddasa sahabat leuwih qaddasa ngan nyana nu ditembongkeunana syariat gelar ulama radhiyallahu anhu gelar itu ulama Amiril Mukminin Khalifah Amiril Mukminin radhiyallahu sebab nu dijalankan secara zahir syariat ketika nu dijalankan nana batin qaddasallahu sirrahul aziz atau quddisa sirruh lain cakulah Ibnu Hajar geus ngajelaskeun dina fatawi tinggal dituturkeun bae da cenah ku alaman deuk radhiyallahu anhu kumaha sia bae bejaan ongkoh sia Ibnul Imam Sayyidi Abi Shalih Musa Janki bapana Sayyid Abi Shalih Musa Janki Dosat panjang orang menyeritakan Dosat aja Ibnul Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Yahya Zahid Ibnul Imam Sayyid Muhammad Ibnul Imam Sayyid Daud Ibnul Imam Sayyid Musa Ibnul Imam Sayyid Abdullah Ibnul Imam Sayyid Musa Al-Jun Ibnul Imam Sayyid Abdullah Al-Mahdi Ibnul Imam Sayyid Al-Hasan Al-Musanna Ibnul Imam Al-Hammam Sayyid Al-Hasan Al-Siddiq Ibnul Sayyidina wa Maulana Amiril Mu'minin Abil Hasanain Al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in etalah Tuan Syekh Abdul Qadir ditinjau tina turunan min jihatil ab wahara jadi itu orang paingan jadi wali orang binna heula deuleu mentak lamun aya jelema jadi kiai ke binna bin saha mentak lamun aya jelema jadi bupati binna bin saha mentak lamun aya jelema jadi copet binna bin saha sarua satu bina horenganan dia mah bin singlu tuh bajana sakitu mah tuh bin kanjing boga minantu Amiril Mukminin Sidina Ali teh boga anak Sidina Hasan boga anak Sayyid Hasan Al-Musanna boga anak de Sayyid Abdullah Al-Mahdi boga anak de Sayyidina Musa Sayyid Musa Al-Jun boga anak Sayyid Abdullah boga anak Sayyid Musa boga anak Sayyid Daud boga anak Sayyid Muhammad boga anak Sayyid Yahya Zahid boga anak Sayyid Abdullah boga anak Sayyid Abi Shalih Musa Janki boga anak Sayyidina Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailan Jailan eta jajahan Iran jadi orang Persia Iran mantap dibawa Jailani na kuarik mautna di Baghdad jadinya nama masantren datang ke tebalik deui urang masa minggu sakali balik geus ngancem bae ka kolot awas we saminggu ieu teu dikiriman awas kolot diancem ku anak blon ieu teh balik deui langsung Baghdad masyaallah mantap jelana dibawa baheula antara Iran jeung Baghdad eta ngahiji terus pisah jadi dua Irak jeung Iran sarua itu sajajahan kemudian dibagi dua. Nah, kebenaran jalan masuk perbatasan antara Irak Iran. Didinya lah lahir Tuan Syekh Abdul Qadir. Anunya nama mejena
Ulin letik ulin letik ngadengin suara ya mubarak kaget nyana keur leutik keneh sekitar umuran 5 tahun genep tahun aya suara teu puguh ti mana ya mubarak mubarak kaget nyana lumpat ka imah kaget aya suara ya mubarak lumpat ku sabab ku saking sieun-sieunan naik ka paranya naik ka para barang di para blok para muka rarasaannya kadelelah jelema keur wukuf di padang Arafah umur genep tahun geus bisa dedeulean gitu mata urang mah dedeulean teh kuntilanak pocong urang mah ieu mah blak geus dibukakeun hijab ku Allah bisa neuleun keur wukuf di padang Arafah kagetnya langsung turun bebeja ka emakna mak aya naon hari weus kan di ais ku emakna aya naon cing aya naon tadi ngadenge suara ya mubarak kaget emakna ulah terus kaget sieun lumpat terus ka imah naik ka para ningali nu keur wukuf di padang Arafah diusap ku emakna geus ulah loba omong cek emakna geus aya pirasat emakna ge bahwa ieu budak teh lain sambarangan urang ge nu jadi kolot teh ka anak lain-lain pirasat kamari anu bebeja ka dieu aduh yai cenah aya lain deui pirasat teh anak ieu kunaon duit kula leungitan bae si pirasat lain deui cenah ente cai bae cenah kiai dibere cai sugan meureun urang baheula kitu kanu kolot heueuh cek ieu mah atuh saru eta mah buah ragag moal jauh ti tangkang uyah moal teh kaluhur sok inget ka ieu we dongeng teh aya jelema jadi kuncen kuburan kuncen dijarahkeun sugih nya ipang sugihna di lembur eta gara-gara nguncenan akhirnya nyana boga anak hiji-hijina dede jeung nyaah aduh nyana nganasehatan ka anak belajarnya ku abah dianterkeun ulah cara abah jadi kuncen ulahnya anak masing pinter ngajahan ngaji jadi ulah jadi kuncen cara abah geus bae abah mah geus nasib beureun mohon atuh bah akhirnya langsung dianterkeun baheula mah tuh naik begal himar dianterkeun masantren geus bae bapana balik deui masantren di pasantren teh sok kitu jauhna bebekelan segala loba teu betah nyana pindah tanpa bebeja deui ka bapana lah pindahlah cak nyana pindah ringkid deui pindah deui ka pesantren sejen ngan pas tengah-tengah antara pasantren nukunyana dipindahan jeung nu dipindahan begalna pae begal bae aduh jeung aya kendaraan hok jasa aduh ti jauh ka dieu ka ditu begal diurusan gunyalah dikubur bae lah jeung dikubur ta begal sisi jalan kubur nyana kieu bae merenung nyana teh merenung aing leumpang begal eueuh sapoe dua poe tilu poe di dinya merenungkeun begal horeng aya nu ngintip nyana merenung kitu teh datang ka dinya ditanya ceng kunaon cicing di dinya duh cenah ieu sanaon ieu kuburan sa kuburan nu soleh saknya teh lah kuburan keur dijarahan we milu atuh kula jarah milu nya dinya dipangjarakeun takunya terus eta bebeja pang euy aya nu soleh saknya di ditu anyar jelemana ge teu ka mana-mana muridna meureun saknya ieu urang zarah ti mimiti urang dinya terus pedagang pejabat zarah nyana nu ngazarah-zarahkeun rame atuh sugih nyana ngazarah-zarahkeun jadi pangsugihna di lembur eta
kuari kasrod nusok zarah ka kuburan nusok dizarah-zarahkeun ku bapana teh pindah ka dinya zarahna cak bapana sial amat ieu kuburan anyar persaingan ketat ya kursi DPR begitu akhirnya bapana lantaran aset rada kurang ya kurang geus leuwih ti 50% ya kurang cobalah cek cenah aing ningali ka kuburan itu aing zarah lah ka ditu katariknya ge zarah ka ditu oh jauh atuh barang zarah kaget kuncena anakna ih beja anak aing nya teh aju pelukan ngobrol ceng siapan gua abah di pesantren ke mbah ayo kunaon atuh jadi kuncen ieu geus pang tahun-tahun abah mah ngarep-ngarep sia balik jadi kiai geus kieu meureun nasibna bah cenah lain kitu helanan kumaha lalakonna kula teu betah bah di dinya jeung kula pindah harita bangsa 7 tahun ka tukang kan atau 10 heuh jeung kula terus pindah begal tengah jalan pae ajo dikubur ku kula ieu jadi ieu kuburan begal nu ti abah teh mbah jadi ramenya begal ge nya oh bah jadi sia bebejana kumaha jelema saleh masyaallah ai itu nu sok dijarahan ku abah teh nu dikuncen mana begal eta sial horeganan sarua kuburan begal ge be da nu mantak ge buah ragag moal jauh ti tangkalna wajen ku kumaha ge kitu bae di ditu emak begal di dia anak begal sarua tah jadi kulantaran menang naon gitu ngaranna di Paraban menang hasil kuncen atuh jadi kuncen deui di dituna hasilna menang hasil ti DPR atau anakna ge minimal jadi pemalingan lah ti dituna hasil menang polisi anakna minimal nyana teh meresan rakyat bae atuh kumaha ti dituna polisi deui abri deui emang karena itu atau sanajan teu akur tipe karena mantap orang dek masantrenkeun anak sing ada biaya lamun hasil nyaloan anakna di pondokna jadi calo bae oh eta sing ada eta nah ieu sing ada tah ieu urang teh barang dahar cek soleh teh mah jagi soleh atuh cenah kula mah atuh menang berkat ya alhamdulillah anakna kuari ngariung bae atuh berantaran nyanana menang berkat bae diparabkeun ka anak atuh anakna kuari beuki ngariung urusan bisa ngaji jeung teh lain urusan tuh mah nu penting mah nyana teh hasil ngariung dibikeun ka anak-anakna ge beuki ngariung bae asal nu ngondang ngariung mah marah tah ti ngariung deui gitu entak sing hade urang boga anak aya nu mere ieu ti pamarentah ti bupati teh lah ti dandim teh ti camat teh omat ulah dibikeun jeung ulah didaharkeun ka anak cukup urang bae leg-leg ieu taduh kunaon teh urang ge ulah cilaka bensin dah nu mantap ku ari kiai jauh jeung Allah bensinna ti bupati sedengkeun bensin ti bupati mah jurusan ibadah sebab tina pajak ulah kaget lamun kiai lazat tina ibadah ulah kaget lamun kiai jadi sangheuk ku ari ibadah ulah kaget lamun kiai hudang ti peuting haju pulang nya bensinna 2 tak bensinna ulah sok disalahkeun kumaha aju suzon ka kiai deh kiai eta mah ngomongna sangeunahna bae cek nya mah kumaha meureunanan suzon bensinna merepet bau kana irung lagi dilompatkeun gas pok gede teh daek leumpang eta 2 tak eta kitu nah ieu kiai anu barang daharna ti pamarentah ieu bensin 2 tak hiji moal aya lazat ibadah cain cakula cek ahli-ahli Allah kumaha bensina nah iyalah lamun urang kira-kira kurang bagus ulah didahar ku urang ulah sok dibikeun ka anak urang ngadahar hasil ti pamarentah kemudian jadi daging jadi getih jadilah cai mani kemudian dijimakeun ka pamajikan terus bundal jadi anak eta bensin udang pamarentah teh jadi anak kuari anakna hayang namanya apa nonton TV baik geus diulah-ulah ge ku kolotna ieu ku tapadina cai mani
bupati diturunkan ke anak bedakeun ngaji anakna macam koran bae deres koran bangsa Kompas Merdeka ieu mah pokok Masya Allah di Bitung ada gorong-gorong pas kota makan kos gitu ada bungkusan hitam ternyata bayi kecil tolol eta Bitung eta kos gitu Masya Allah jelema kasep bungutna di matana di hideungan inilah sosok orang Cikupa yang telah menggagahi nenek-nenek goblok eta kos gitu eta kos kota eta kos gitu moal pinter sia macaan pos kota bae mah moal dijamin moal pinter kajian kumaha ge mun urang maca koran Merdeka Kompas eta kelas-kelas internasional ulah bila perlu bahasa Inggris bacaan kurang teu ngarti los baca geus urang woi rame amat ieu baca horenganan ti balik nyana bebeja ke anakna nak mobil ti balik mana tuh geuleuh bana di luhur atuh lain mobilna ti balik bah korana oh korana emang sia laki-laki horenganan bibrojak tuh gitu bodoh mah dibawa ka mana geus ya iya bapakna kuncen anakna jadi kuncen meujeuna nah wa inna nasaba waliyati hadratis sidina wallah